Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim kuring perwakilan ku keluargana Bapak Aang sareng Ibu Naslim sekeluarga anu maksudna nyata gabur carek. Eta di mana-mana jang nyanda. Biasa mapa margi anjeunna teh tos kasieunan ceuk kapungkur teh keluargana teh sakieun tiap-tiap teu tiasa mapa alhamdulillah. Ayeuna jang nanda pertos jagjag mudah-mudahan ka payuna atuh anjeunna cing jagjag. Atuh ku kituna alih ulah rek nagih jalan ka cai dewata ulah rek nanya jalan ka hula guma. Hutang sahur aina ditaur, hutang basa aina dibayar. Anjeunna teh bade tabur artos ta saksian. Artosna kasian usarerea. Mudah-mudahan atuh nyata jang nanda cing salamat ka ditu cing jagjag. Cing mulus rahayu berkah salamat. Amin. Per 10.000 nah teh mah apa ieu bangunan mah itu teh geus butuh 4.000.